Mang, yuk mayar masak. Siap. Sabaraha ieu? 300.000. Oke, aman. Ieu mah acis unggulnya. Teu sareng beas. Kumargi pami sareng beas mapan beasna kedahna sasasi teh sadeka setengah, acisna 120. Ieu urang nyanakna beasna nu harga 112.000 janten 15.000, 15 liter teh 180-eun dihijikeun janten 300.000 da sasihana teh sakitu, acis 120.000 teras we beas we sadeka setengah. Sok tuturkeun seja abdi. Seja abdi. Mayar masak. Mayar masak. Ku acis sadayana. Acis sadayana. Abdi Ridho. Abdi Ridho. Dihijikeun. Dihijikeun. Acis abdi. Acis abdi. Oge dianggo ku barudak. Oge dianggo ku barudak. Oge dituang ku barudak. Oge dituang ku barudak. Abdi Ridho. Abdi Ridho. Oke, aman, sap sap, thank you. Ajaztukum. Ajaztukum. Kobil tuh kecil mana mah kobil tuh gitu nya. Ajaztukum. Kobil tuh. Ah gitu guys, beres lah.